Anu mali urang sadayana kudu diajar puasa tina pangucap anu lepat, puasa tina paningali anu lepat, puasa tina ngadangu anu lepat. Cindakna mah kudu puasa tina sagala lalu anu teu sae, kadut tina iktikad sareng niat anu teu sae. Geura ieu saderek, dupi anu puasa ngalih waktos tuang ngumpul teh, anu koreja teh gugah jadari teras kanu di dapur. Ma geus asa sanu teh walar ti dapur kedap deui dupi walarna teh ke atuh bapa oge rek sare deui anu lieur deui teh petos nyampak sanu digerengan kenana nada geus sibeungeut-sibeungeut acan dagul bae tuang parantos tuang duduk deui kuleng tah ieu teh sanes tujuan puasa margi salaresna dina sasi puasa teh kedah langkung seueur ibadah. Sakana teh urang bodoh sareng lolong pikeun manusa anu ngaji dirina. Terang kasahanya ibadah, di mananya hirup, di mana sareng saha nu ngarijian, saha nu ngajamin tuang leuweut, tah nu kitu teh jalma anu atina bodoh sareng lolong. Prak dijalankeun sareng rupi kasayan. Geurang etang sareng emutan, sarta araoskeun diri salira. Samemeh nyetang-nyetang sareng ngemut-ngemut anu sanes, samemeh janten saksi ka diri anu sanes. Urang sadaya sing kuninga yen hawa nafsu nu nyandak sasar sareng cilaka sarta nu ngadongkapkeun bodoh sareng nolong nyaeta takabur, ambek unek-unek, hasud, korek, ujug, ngupat, ngadu-ngadu sareng bohong. Dina ati kedah raoskeun kumaha akbarna pangeran, dina kalungharanna kaagunganna sareng sagala kasampuran pangeran supados urang ulah takabur. Mun nyebat korek kade ulah kumbade tunjukkeun kana seueur hartana bae padahal nu teu kumaha oge ari korek masuk aya bae. Sapertos umpamina nu pinter korek ku elmu sangkan ulah leuwih ngadatangkeun ujug sagala padahal kedah diserahkeun ku lillahi taala sareng ngawitan maos bismillah. Ngumpat ngadangu daru sarang sajabina kedah dipahing pisan margi eta teh pada malah biasa mamusnahkeun sagala rupi ibadah naon atuh lantong asalkan urang biasa nolak kana sagala rupi panyawat bodoh panyawat tolong sareng panyawat batin urang teh ulah pegat-pegat kusarena aranggo di mana bae nyaeta zikrullah. Mugi-mugi urang keing rahmat di Allah nu maha mulia. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dicutan di nasib Taris Manakim 11 sabar.